Hari tadi teh dede teh sedih. Sedih kunaon? Sedih ceurik. Jadi kumaha? Sedih bapak. Kunaon bapak? Bapak naon? Bapak satar. Dede teh nangis teh hoyong naon tadi? Calik. Tadi mama teh mama dede teh hoyong naon ka mama? Nah, tadi cana ku mama. Nangisnya. Geuning kot lami nangis kot. Gitu. Kumaha nangis teh? Gitu. Nah, ari nemen naon ha ha ha. Hah? Dede nuju di mana? Dede dia nuju di mana? Di kasur. Kasur, kasurnya di mana? Di rumah dia. Saha. Ayo dede budak saha? Budak bapak. Hoyong robot. Hoyong robot-robotan. Hoyong. Ah, biasa ngawas nang itu. Ya. Dede teh. Ka. Mana? Ke satan. Sono lah. Hah? Ka sono. Aduh. Video. Masuk ogoh Tara. Eh, ada isu. Osok nangis. Oh, hari tadi nangis gening hoyong po. Yey. Hari bapak kasep. Kumaha tadi terima kasih bapak gitu. Terima kasih bapak ganteng. Terima kasih bapak kasep. Naik kereta api, tut, siapa hendak turun? Naik kereta api, tut, siapa hendak turun? Ke Bandung, Surabaya, bolehlah. Lah naik dengan percuma. Ayo kawanku lekas naik. Keretaku jam berhenti lama. Kereta api tut. Siapa anda turun ke Bandung Surabaya? Bolehlah naik dengan percuma. Ayo kawan ku lekas naik. Kereta ku tak berhenti lama. Yang bapak-bapak supi kereta api. Yang bapak-bapak supi kapal laut. Yang mau kuda. Hello Kitty. Ayo ayun kan nih mentang deh, mentang deh. 1, 2, 3. Iya. Kaya apa tuh, Jana? Tuh deh. Hoyong naon tadi teh? Hoyong Lukiona. Lukiona teh naon? Lukiona geuning. Oh. Lukiona. Lukiona. Nu gambar naon? Gambar Hello Kitty. Sareng? Hah? Sareng gambar naon? Hello Kitty. Warna kumaha? Hah? Warna naon? Warna pink. Pink. Hideung saya mah. Hah? Hideung. Oh, bapak mah resep nu hideung. Calik deh, dede nih calik, siap, ayo. Halo, coba. Siap, 1, 2, 3, 2. 1, 2, 3, 2.